Kangjeng Nabi mah Kangjeng Nabi diberi resep jasa puasa Senin Kemis. Kangjeng kos urang baik itu umat. Alhamdulillah ngabohong seetik. Di luar Senin Kemis ge Kangjeng Nabi marsep puasa. Sering orang ngadenge penceramah di Kifudoli, di kiai-kiai nu sejen, di mana Kangjeng naros ka Siti Aisyah isuk-isuk aya naon ieu da hareup teu aya tuan. Oh itu aya mah puasa. Tanyana ge tanu ngomong kitu henteu kitu, teu endangan jajablog we biasa. Aduh kan dongeng doang dongeng atau dongeng aja neangan duit mah di mana be. Tuh Kangjeng eta luar biasa. Harus kena naon dinten ieu teu aya puasa. Urang mun jadi salaki kitu tah sikap urang ka pamajikan moal anu ribut, moal aman ujian. Neng, aya naon di dap? Jatena naon Kak? Puasa Kakak mah. Atuh neng ge puasa mantap. Masyaallah, merigak bulu ngadengena. Merigak bulu ngadengena. Menaya maka Nabi. Neng aya naon Aisyah? Bayi aya naon? Aya korma sabaraha aya dua orang nyarap siring hiji. Ya Allah. Mun aya hiji siring sabelah. Masya Allah. Inah. Kurang mah lain kan. Neng bayi aya naon dahar? Kos nu mere balanja bae. Haju bae teh jige galedeg dah. Datang nanyakeun mere urang pan ngajawab salah teu ngajawab salah. Aing nu kamari emang kamari mere sabaraha? Pan kamari aing mere duit ka sia 50.000 cak aing ge satauneun. Cek pamajikan insyaallah aing mah bisa satauneun ge. Hebat amat sia. Tuh deuleuh tuh ngagantung naon kalender satauneun tah leg-leg kusia. Tungtung nama geus mal beres pada eta. Tah urang nurutan Kangjeng Nabi bae coba ge. Isuk-isuk urang neuleuh ka dapur. Di pantarari isna ti dapur. Nu ngebul-ngebul. Geus teu kudu nanya daripada ribut. Puasa aing lah. Ai siap puasa ge aya anak. Kakak mah puasa neng dia teh naon atuh teh naon kakak mah puasa ya anak dak dipuasakeun. Tadi nurutan Kangjeng Nabi mah teu telung pikiran anak jadi aya anak dage pararuasa ngeunaheun nya mah. Urang tetep bae tungtung nomor ribut deui. Nah, sikap Kangjeng Nabi luar biasa, Masya Allah. Nyontoan ka urang komo lamun kieu mah ye neng tah ye jang poe 500.000 tapi kakak mah ulah ditawaran dahar puasa geus ieu mah jang neng jeung keluarga bae geus dalalahar ka dinya 500.000 cukup kan supaya itu isuk mah lain deui geunaheun berasan kana hate teh ya Allah. Bener kakak hebat amat kak ya Allah bere deui 500 bere deui 500 menang saminggu teh kak menang di mana teh duit kongkorong dijual. Untuk udah ribut ka tungtungnakeun suul khotimah. Nah ya Kangjeng mah resep ditaros Kangjeng kok Kangjeng osok puasa Senin emang aya naon? Oh cak Kangjeng
Senin hari kelahiran kaula, betapa bersyukurna kaula dilahirkeun dina poe Senin. Rasa syukur kaula maka ngalaksanakeun puasa. Ya Allah, bersyukur ka Gusti Allah lahir salamet poe Senin. Mantak puasa. Nah, iyalah kehebatan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuh Senin puasa. Nomor kaduana Kangjeng osok puasa dina poe Kemis. Ditaros kunaon tuan sok puasa poe Kemis. Oh, poe Kemis eta aya laporan amal mingguan. Jadi saminggu sakali amal orang dilaporkan ke Gusti Allah poe Kemis. Cak Kangjeng betapa senengna resep mun buku mingguan dilaporkan ke Gusti Allah kulana keur puasa. Mantak urang ge alhamdulillah. Alhamdulillah, Masya Allah. Poe Kemis teh begitu dilaporkeun aya nu keur di mall. Allah karim, di pabrik kene, di kantor. Gusti Allah lagi. Tah Senin Kemis tak kaget. Bahasa sakitu ge cukup luar biasa eta. Khairul rizki ma yakfi cak Kangjeng Nabi. Masya Allah. Wa khairul zikri ma khafi. Kangjeng Nabi ngabahasakeun khairul zikri ma khafi wa khairul rizki ma yakfi. Ya Allah, pang bagus-bagusna zikir, zikir nu teu kanyahoan ku batur. Ai Haji Pendi mah pan illallah. Illallah. Orang cau nu kadeuleuna ku jana. Zikir setan. Mani ngeluk-ngeluk gitu. Aya sorangan mah tilok. Tilok ye nama sorangan. Gering mun zikir sorangan gering. Aduh bagus mah khairu zikri ma khafi. Teu kajahoan ku batur bangun keur diuk we horeng keur zikir. Kan mantap geus dikapanggih jeung Ki Fudoli kieu. Nah eta teh keur ngalamun. Hayang ganti mobil. Khair zikri ma khafi. Galbu keur di mobil, di kereta, di pesawat, lempang diuk. Masya Allah, wanunya hanya Allah. Itulah para aulia-aulia Allah subhanahu. Wa khairur rizki ma yakfi, pang bagusna rizki nu cukup. Hayang dahar aya cukup, hayang minum aya wareg seger. Hayang naik kendaraan, alhamdulillah. Hayang sepeda aya sepeda, hayang motor aya, hayang mobil Lexus aya. Mayak cukup. Teu kudu loba-loba. Teu kudu. Masya Allah. Hayang sare kamar aya, hayang tiis aya AC. Kan gitu amat gitulah. Khairul rizki mayak cukup jang urang, jang keluarga, aya tamu bisa kasuguhan ku urang. Cara Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis asal anu ka imahna kudu dahar bae. Percis eta. Saya sabalikna si eta mah teu meunang dahar. Kangjeng Nabi prewasana teu malah nyadiakeun pos-pos jang jelema nu lewat supaya ulah kalaparan dahar gratis. Ya Allah ya. Kokos lurah dek calon gratis dah. Bupati dek calon gratis. Geus jaradi. Muskilah.